Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, wilujeng patepang sareng paduan fadilah dina acara warta Bogor. Warta anu baris kapidamkeun nyaeta korban longsor di desa Tenjolaya diajar ditenda. Pemirsa, puluhan murid sekolah di perkebunan Dewata Desa Tenjolaya, Kecamatan Pasir Jambu, Kabupaten Bandung, nudina tanggal 8 Februari 2019 kena kauruk. Masih kene diajar di tenda darurat. Maranehna teu bisa balik deui ka sekolah asal kusabab sieun longsor deui. Pupuhu pos koordinasi bersama mitigasi informasi jeung bantuan musibah Pasir Jambu Ciwidey Rancabuli Asep Taurani netelakeun aya 242 budak sekolah dasar nepi ka sekolah menengah pertama SMP anu jadi korban longsor. 40 orang diantarana nyaeta murid SDN Dewata anu sakolana deket jeung tempat longsor. Maranehna ayeuna diajar di tenda darurat khusus pikeun kelas genep anu ahad ieu bakal nyaharepan ujian nasional di Sapra 2 minggu katukang. Maranehna cicing jeung diajar di imah kapala sekolah SDN di Sundari. Pamirsa, mung sakitu nu kapihatur wilujeng patepang deui dina warta nu bakal dongkap. Amit mundur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.